Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama Pak Jatsu? Alhamdulillah. Alasan bisa dia nuju ngome ucing Pak Jatsu. Oh, muhun gue. Abi peryogi ucing. Mun ieu ucing ya. Tapi anu bodas Pak Jatsu. Ucing bodas ya. Ieu mah hideung Pak Jatsu. Bodas ieu teh. Jeung teu aya sukuan kieu ceper kieu Pak Jatsu. Aya. Nya aya sukuan kieu Pak Jatsu. Aya mah ngajua nya kudu ucing anu teu baru atuh. Lah abi mah ada peryogi ge ucing bodas. Bodas. Ieu mah hideung Pak Jatsu. Astagfirullahaladzim, bodas itu mah nya nu hideung, ukuran disebut hideung nya. Oh iya, hideung meles kieu Pak Jatsu tuh. Astagfirullahaladzim. Bodas tah aya blok-blokan bulu irisna. Tos Pak Jatsu lieur lah, abi peryogi ucing bodas ieu mah hideung. Jadilah cik tinggal heula kumaha ke kacamata deuleu tah. Alah, geuning heueuh Pak Jatsu. Bodas. Ampura Pak Jatsu nya. Geuning.